sehingga dakwah teh langsung dimusuhan. Nah, alamun aja lemangis dakwah nu bener haju dimusuhan. Iya, tinggal tunggu baik kerusakan ti Gusti Allah. Mantang ngeri orang sing hade. Nah, iya ayat tak. Walau kau dah lekna kuruna, yakin nyata kaulan wagung gusti binasa. Ngarusak dengan kerusakan-kerusakan ku aing diturunkeun ku angin tea, ku seuneu tea, ku gempa tea, ku banjir tea, ku berbagai-bagai siksa. Umat-umat nu baraheula, generasi-generasi nu baraheula mingkobiku meme aranjeun kabeh ahli Mekah. Ketika orang Mekah, ketika kaum-kaum nu baraheula teh zalim dengan kesyirikan-kesyirikan kekafiran-kekafiran. Waqad ja'atum rusulun nyata. Daratang kamanehanna para rusul-rusul bil bainati dengan membawa nyata bukti-bukti anu nuduhkeun kana kabeneran rasul teh. Pamakanu liuminu, pamakanu jeung teu aya maranehanna teh ngimankeun. Nah, ku ayana zalim, ku ayana teu iman ku Gusti Allah teh dakwahna para rasul teh dahan dimusuhan, disiksa ku Gusti Allah. Kadzalika najzil qaumal mujrimin. Billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Umat-umat anu baraheula teh teu ngabarogaan akhlak, teu ngabarogaan budaya anu diridoan ku Gusti Allah, nutur-nutur kahayang hirupna teh henteu jauh ti bangsa permabokan jeung perjudian perzinahan kitu be hirup ti baheula teh. Numantak di tengah-tengah kerusakan moral, Allah nurunkan Rasul. Mantak diturunkan anak teh di belah timur tengah baik Nabi teh sebab didi tulah lu buang kawara. Nu turunkan di Mesir, nu diturunkan di Syria, nu diturunkan anak di Yaman, anu diturunkan di Mekah. Itu baik kabeh. Di daerah urang. Sebab di urang mah jawara aja sholat keneh di kumaha tuh. Di urang mah jawara sholat keneh, jawara makan anti sholat. Nu ngaran jawara mah mabok, zina, judi anti sholat, eta jawara. Di urang mah lain jawara ge, main mah mawe. Aya nu adzan, ke sholat teh lain. Yeay. Jawara si kos kitu heran. Aya sholatan sagala. Di urang Indonesia mah hebat, masyaallah. Mantak jawara di urang mah sorga kajeng kumaha ge. DPR doang moal ka sorga mah. Sebab ai jawara mah ngan jangsa nyanaeun doang, DPR mah kan nyasarkeun umat. Dolun mudilun. Ge cenah kiai henteu DPR mana DPR bener. Aya meureun hiji mah bawa ka dieu, dijadikeun jimat ku aing. Nek dibungkus. Ngan tetep bae lah udah DPR deh kumaha tuh urang. Alhamdulillah bae aya nu daraikeun kana jadi DPR. Alhamdulillahirabbil mun eueuh DPR teh kumaha ieu. Lumayan bae sakitu mah. Ngan deuleuh bae ge di akhirat. Si masuk nyeurikeun DPR. Aduh, mudah-mudahan sih aya hiji mah tuh bener. Mudah-mudahan. Itu mudah-mudahan. Ayo mudah-mudahan. Aduh. Ayo hiji memang bisa. Cangkul. Itu negara terusak teku si etam. Nah. Ia umat nubarahila. Setelah diturunkan Rasul. Rasul dakwah lain nurut padahal Rasul turun ke dunia diberi mujizat ku Gusti Allah umat anu buah kawara naho deul nyaksian kana mujizat lain iman merangan ka rasulna merangan ka nabina
datang ke perang, datang ke dibunuh segala rupa Rasul. Masya Allah. Tah, iyalah sejarah tibahela horenganan Rasul teh, Nabi teh diturunkan ke dunia teh dakwah, dibere kekuatan dakwah teh mujizat. Kanyahoan kadeuleuh jeung kasaksian eta teh mujizat teh, tapi lain tambah iman ka Nabi teh, lain tambah iman ka Rasul teh, tambah merangan ka Rasul teh, diudag-udag Rasul teh. Dah pohara Kanjeng Nabi Ibrahim datang ka dibeuleum teh teh dakwah. Kanjeng Nabi Musa datang ka disikat habis ku Firaun teh dakwah. Dakwah teh kos kitu teh resikona teh perang. Kuari urang lamun dakwah bebeneran atuh sarua. Sarua kitu bae. Iraha bae? Di mana bae? Dakwah teh seperti eta bae. Ngan engke aya kemenangan teh, menang. Jaya lah Islam. Dicekal ku Rasul, jaya lah Islam cekal ku Nabi. Belah dieu na jaya Islam cekal ku wali Allah. Eta kan nu kararitu bedendam ka Sumat kenye deui gerakan-gerakanan. Naon ce eta? Timbul deui, ya Allah. Jadi urang ulah kaget. Percaturan dunia teh kitu bae datang ka ayeuna. Ngan kabeneran urang hirup di tahun 2001. Nu bener sih yang teu percaya mah. Ha, tahun dia geus kieu. Oh, seperti ieu. Lamun urang ngabayangkeun baheula di zaman Firaun, beuh mana teuing nurareuneuhna eta lahir ka dunia orok. Mun lalaki dibunuh, sedih amat si awewe, sedih amat si bapana. Sarua zaman Namrud ge hampir aya kituan. Teh pohara jasa. Kegandasan-kegandasan jelema-jelema anu nutur-nutur nafsu teh nu ngaku pangeran. Terus datang ke zaman Kanjeng Nabi Isa, emang kumaha nu mantak diangkat Kanjeng Nabi Isa ka langit teh. Manusiana buang ka warah teh saeta. Nah, kuari urang di tahun 2021 ieu. Untung orang mah masih kene tentrem tenang. Ih, itu bersyukur ke Allah Subhanahu. Tentrem lah, tapi Kanjeng Nabi nu geus berjuang. Sabaraha sahabat anu gugur di medan laga, anu jadi syuhada. Kamari ieu zaman kemerdekaan, memerdekakan bangsa jeung negara. Sabaraha ratus beureun ribu pejuang-pejuang perjuangkan bangsa jeung negara. Para zaman aulia-aulia Allah nuku urang di zarahan baikan di Kudus eta teh akan gugur di medan laga. Terus para aulia-aulia Allah perang ngalawan Buddha, ngalawan Hindu, ngalawan kufar-kufar, kemusyrikan-kemusyrikan. Urang mah gua geus menikmati sakieu, ya Allah ngeunaheun jasa. Deuk salat bae ge sapopoe urang moal anu ngalarang gua. Terus bae ge salam, naik deui, salam, naik deui, salam, naik deui. Hay we eureun engke urang dahar. Tas dahar ge salat deui terus bae. Salat, salat sunah terus bae. Deuk sanu ngalarang. Deuk sanu ngalarang atawa tasbihna asbih bae geus urang di imah teh deuk sanu ngalarang. Ih, bae lah deuk salat eta kapan atuh hese. Deuk salat dia teu meunangeun. Wari urang tenang. Ya Allah ya Rabbi, mantak bersyukur urang hirup di negeri Indonesia tenang ibadah ka Gusti Allah. Ngan urangna bae mah kawa kabarah. Di tengah-tengah aman urang teu ibadah. Di tengah-tengah aman urang teu ibadah. Mantak geus bae urang nungguan paeh doang, mendingan lobakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu. Nah, ieu ye kaca urang keur ningali zaman baheula. Nyata jelas jeung yakin kaulan wagung ceuk Gusti Allah geus da binasa. Geus jarusak Al-Qurun er umam ka umat-umat. Ka generasi-generasi baheula min qablikum samemeh aranjeun ka baya alam Makkah teh ahli Makkah, kitab kali Makkah. Lamma walamu ketika umat baraheula teh zalim kazaliman nabi syirki dengan kesyirikan. Teu percaya bahwa pangeran teh Allah anu nyiptakeun langit jeung bumi. Teu percaya kana ar-rasulan jeung kanabian bahwa rasul teh diutus ku Gusti Allah
Nabi teh tetep tita dakwah ku Gusti Allah, teu percaya. Akibatna dicemooh para nabi para rasul teh lain dituturkeun endahan di musuhan. Yeun kekuatan untuk memusuhi rasul jeung nabi. Perang umat-umat nu baraheulan. Tapi anu menge kabege. Artina eleh. Walaqad ahlaknal quruna min qabli. Jai ahli Mekah. Cek ngomong urang awas. Jakeun Muhammad. Ubat tu baraheula bangka warah. Ketika turun rasul dakwah lain nurut. Padahal dibere mujizat. Tapi tetep aya ngalawan. Malah nyeun kekuatan ngalawanlah ka rasul aing cek Allah. Akhirna dibinasa, dihancurkeun ku Gusti Allah. Ke diharep geura nu geus kaliwat urang kaum Nabi Hud beak angin jeung ku seuneu di kumaha coba. Kaum Nabi Musa baheula ngalawan ka Kanjeng Nabi Musa, ngegubrus ka laut. Hayuh. Tah, iya was urang Mekah udah sambarangan. Begitu turun Kanjeng Nabi, dakwah Kanjeng Nabi itu. Urang Mekah teh lain nuturkeun ka Kanjeng Nabi lain nurut, hanya segerintil dua gerintil. Nu lainna mah barangan musuhan ka Kanjeng Nabi hingga Kanjeng Nabi angkat kaki teu Mekah ka Madinah, eta teh gara-gara diperangan. Awas umat tu baraheula ngalawan ka rasul disiksa ku Gusti Allah majauh urang Mekah ge ngalawan ka Kanjeng Nabi Muhammad disiksa ka jeung ku kumaha malodar parae selanjutna ka belah dieuna pejuang-pejuang anu memang geus aya izin ti Gusti Allah memperjuangkan agama kemudian dimusuhan moal kebel deui rasakeun ge siksa ka jeung ku kumaha. Kan orang ngeri dalam menukar segitu. Sieun sebenarnya mah. Dua. Turuna siksa teh. Nomor kahiji lama zalamu. Zolim dengan kesyirikan-kesyirikan. Dua. Wa makanu liyuminu teariman. Tetap baik dengan kesyirikan-kesyirikan dan kekapiran-kekapiran. Sehingga dakwah teh. Langsung dimusuhan. Nah alamun aja lemah geus dakwah nu bener haju dimusuhan. Iya tinggal tunggu bae. Kerusakan ti Gusti Allah. Mantang ngeri urang sing hade. Iya ayat teh. Walaqad ahlaknal quruna yakin nyata kaulan wagung geus kabinasa. Ngarusak dengan kerusakan-kerusakan anu ku aing diturunkeun ku angin teh, ku seuneu teh, ku gempa teh, ku banjir teh, ku berbagai-bagai siksa. Umat-umat nu baraheula generasi-generasi nu baraheula mingkobiku meme aranjeun kabeh ahli Mekah ketika orang Mekah ketika kaum-kaum nu baraheula teh zalim dengan kesyirikan-kesyirikan kekafiran-kekafiran waqad ja'atum rusulun nyata datang ka manehanna para rusul-rusul bil bainati dengan membawa nyata bukti-bukti anu nuduhkeun kana kabeneran rasul teh pamakanul yu'minu pamakan ujung teu aya maranehanna teh ngimankeun nah ku aya nazarolim ku aya teu iman ku Gusti Allah teh dakwahna para rasul teh dahan dimusuhan disiksa ku Gusti Allah kadzalika najzil qaumal mujrimin atuh kitu kene sakumaha kaum-kaum nu baraheula umat nu baraheula disiksa ku kaula teh Gusti Allah aduk sarwa bae urang Mekah geuna jazil qaumal mujrimin kaula bakal males ka kaum-kaum anu darora kayane kafir-kafir atawa kaum-kaum anu geus teu ngadenge kana dakwahna para ulama-ulama ulama mah teu didenge dakwahna tumangga bae nyanggakeun sadaya daya ka Gusti Allah sapira kaula mah ngalaksanakeun parentah unggul tapi akibatna engke nah i angin akibat tangke sene, akibat tangke banjir, akibat tangke gempa, akibat tangke dan lain-lain sebagainya. Kurang kuari teker di bere, coba ku Gusti Allah banjir di mana-mana, gempa teirin-irin, harga terjelas kuari te. Cok gerak, ayo kabar iya teh tu ke saya covid, nyen was-was kan ka urang. Corona ieu teh mendunia di mana-mana.
akibatna dana-dana kabeh atuh pake nutupan corona. Alhamdulillah masyarakat teh terima kasih banyak lantaran kabere ku dana corona. Tah, ulah seuri atuh sih aing heran. Ih, mantai ulah seuri anak. Aing geus sabaraha aing seuri sabaraha. Tah ieu kan akibat corona, ieu kan cocoba ti Gusti Allah. Cocoba ti Gusti Allah. Hah, terus dicat sagede deui, bakal naon deui, bakal naon, bakal naon deui. Cuma kadang-kadang merenung ya Allah ya Rabb ya Allah ya Rabb. Ulama mah dawah teh sakadar dawah bae ge aya teh di daya geuna teh di daya geuna tung geus janggakeun sadaya-daya. Kumaha lamun dimusuhan atuh sapira ulama? Henteu boga kekuatan ulama mah. Nu boga kekuatan mah jajawara. Boga kekuatan mah pemerintah nu kudu dawah teh kan pemerintah aslina mah nu neruskeun Kanjeng Nabi teh para sahabat. Khalifah ngaranna diteruskeun ku tabi'in, nu berstatus khalifah. Terus kuat banget matabihin. Terus kayak kolipah, kolipah, kolipah. Kuat. Lantaran kayak persatuan. Emang nyana boga kewenangan untuk dakwah. Sehebat-hebat na jelema. Dakwah. Kemudian teboga kekuasaan. Aduh sapira dakwah. Carita. Sakitu gengs alhamdulillah. Ketika Allah mere hidayah mah. Ayah bae manfaat na. Ngat iba ker carita asli. Nah batu kan dakwah tes eta. Nah kuari. Nu dakwah teh dibusuhan. Faktorna nu mantak dibusuhan atuh loba. Ilah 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 dan lain-lain sebagainya. Nah, tinggal engke urang nunggu kerusakan-kerusakan teureur datang ka aing. Rusak, rusak. Ilah. Kadzalika najzil qaumal mujrimin. Duh, kadang mun urang direnung rempan amat beusi aya gempa. Kurang geus nyaksian kan gempa Aceh, masya Allah tsunami Aceh. Neuleuh bangke, neuleuh harta asana eueuhna naonan ketika tsunami Aceh. Mobil singgulimpang bangke mah 200 ribu manusia. Teu puguh kuburanna nu dikubur mah saya teh. Sok gara ge ibahna ngabangun biliaran teh bea ku tsunami bret. Terasa eueuhna naonan di hareupeun Allah. Allah teh keur memperlihatkeun kegagahanana di mata dunia tas. Nu kusia dibangga-bangga mobil tah hanyut, nu kusia dibangga-bangga bangunan imah teh. Miliaran duit teh nang di mana sia kan teu mikir tah kuari. Sia nage. Di pundak sia teh aya balok sabaraha balok hanyut kabeh jeung balok-balokna. Beak kabeh. Bagakeun ku sia awak sia berikut balok-balokna. Beak kabeh. Naon hartina urang di mata Allah? Orang takabur di hadapan Allah nanawana. Nah iya ketika ayah wali Allah. Belah itu udah bisa berrasul. Belah itu udah nabi. Ya maka belah dia ulama-ulama. Wali-wali Allah dakwah. Kemudian dihina, dicaci, dimaki. Bahkan dianiaya. Sarua. Kadzalika najzi qauman mujrimin. Sakumaha kaum nu baheula ngalawan ka rasul? Sakumaha kaum nu baheula didawahan ku nabi teh endahan merangan nabina? Sakumaha kaum nu baheula ketika didawahan teh teu percaya padahal mah bari mawa mujizat-mujizat nu baheula ngalawan ka rasul disiksa? Atau kadali kakitu kene sakumaha kaum nu baheula tahun 2021 ge lamun ngalawan sarua bakal disiksa. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan di negara urang mah aman. Mudah-mudahan tentrem. Mudah-mudahan kondusif. Jauh tina malapetaka, jauh tina siksa, dijauhkeun ku Gusti Allah tina cobaan-cobaan anu berat, anu urang teu kuat narima cobaan. Geus atuh mudah-mudahan sejalan antara ulama jeung umarona. Lantaran rusakna umat adalah kurusakna pamarentah. Rusakna pamarentah adalah kurusakna ulama. Bibit kerusakan adalah ulama. Sakumaha anu dicaritakeun ku Imam Ghazali, rusakna umat, kurusakna negara, yana pemerintah, rusakna pemerintah, kurusakna ulama. Jadi biang keladi kerusakan mah ulama. Sakitu. Nek lompat ka mamah lagi kitu bae.
mentak ulama nu bisa disogok eta biang keladi. Nu kos kitu teh nu nyen kerusakan-kerusakan. Anu hukum teh hukum teh dirobah. Tenang bae, hukum Islam dirobah. Kalem bae, padahal nyana posisina aya di ditu. Di mana di ditu? Di mana di ditu bae pokona. Tapi atuh cici bae urang ona urang mah sabira anak bawang. Urang mah sabira diulamakeun kitu mah kudu bodo bae nu teu nyahoan bahwa urang teh sabenerna lain ulama. Sabenerna umat teh katipu nyaikeun ka jelema teh nu dikembur mah. Kulantaran eueuh deui kiai atuh geus jadi kiai ke. Kos jelema nengan kuda, eueuh kuda himar ge dianggap kuda bae. Tuh kan. Lah aing itu mah geus jelas eh, sertifikatan ben kiai teh. Boh, bisa digadekeun sertifikatnya. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم تلك أولى نجديكن كارنجن كبهال مكة خلائف sepirang-pirang khalifah di muka bumi mimbadim sabada generasi nu baheula Gusti Allah teh sabada generasi-generasi nu baheula teh dijadikeun pengurus-pengurus kebelah dina Kangjeng Nabi dijadikeun pengurus Rasul Nabi Allah Muhammad Nabiullah Muhammad Rasulullah kebelah dina dijadikeun khalifah-khalifah Khulafaur Rasyidin sahabat nu opat Sayyidina Abu Bakar Siddiq Umar Utsman Ali kebelah dia tabiin khalifah-khalifah summa ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'di maksudna linanzura kaifa ta'malun supaya kaula neuleuh maksudna neuleuh teh kaula hayang nyaho maha coba rajin kabeh bertindak nah coba kuma urang teh kuari teh keur diperhatikeun ku Gusti Allah sanggeus nyaho rasul-rasul nu baheula umatna ketika teu nurut ka rasulna disiksa nyaho urang di zaman Kanjeng Nabi diparayaan dibunuh di medan laga parae kafir-kafir teh ditawan dan lain sebagainya dah kabeladieuna khalifah-khalifah pemimpin-pemimpin aing keur deuleukeun cak Gusti Allah hayang nyaho coba sia ngaca henteu ka nu baraheula aing ngajadikeun khalifah-khalifah teh sia nurut henteu ka khalifah lamun nurut aman teu nurut disiksa sia aing teh keur neuleukeun hayang nyaho coba kasia teh kumaha sia ieu ieu ibarat kumaha sia teh nyeun contoh kumaha sia teh nyeun itibar nyeun itibar apa henteu sia nu baraheula tuh kudu dijadikeun itibar sabenerna siksaeun Allah urang ngeri ngeri linanzuro kaifa ta'malun wahal tatabiru nabihim apakah anjen yang ibarat ngebenerken ke para rasul bahala ngebenerken ke para utusan-utusan Allah nukuarima geseweh nabi geseweh rasul besiaya nabi dari talian mana cara in non gara singgara rentul kuari jarani nabi heran baru gak mujizat tu ya tamak. Lu di Bandung mah mujizatnya hebat. Kumaha hebat dah. Aduh, bisa ngareuneuhan sagala. Eta kan mujizat cek kana teh tanpa kawin tapi reuneuh. Ibrak goblok urang ya. Tah, ieu urang teh jeung iman. Bari bade selewengkeun lalaon ge kumaha nafsuna bae. Oko saya jelema jadi pengurus masjid jelema loba anu barere dararatang nyumbang ka masjid sanggeus teh nyumbang loba eta duit teh ratusan juta musyawarah panitia masjid teh ahli tasawuf kabeh tiluan nyana musyawarah urang kumaha jeung ieu duit masjid teh kan ieu nu Allah. Iyalah, bikin ka Allah. Cek nu saurang teh, urang jeung teu hayang. Urang mah ngaran-ngaran nu Allah mah teu hayang.
bikin ke Allah. Maksudnya bikin ke Allah teh kumaha? Atus serahkan ke Allah. Ih, cara nyerahkeunan kumaha? Cek usah orang kieu, cara nyerahkeun ke Allah mah gampang. Urang nyieun buleudan. Tuju. Nyieun buleudan bae sameter. Tuju kumaha? Ieu duit lobana 100 juta kanu Allah. Urang hayang nganyatakeun bahwa ieu nu Allah kuari kaluhurkeun. Tak mun ragag kanu beuleut eta nu Allah. Mun di luar nu beuleut berarti tajang urang. Ya bener oge nya. Makana atuh gampang sebenarnya kos kitu. Tapi kurang hebat misal urang kos kitu. Kumaha kurang hebatna? Eta mah kan ngaranna nyieun buleudan maning nyieun garis. Leuwih leutik deui mah. Haju garis mah digarit. Tah, haju dibalangkeun ka luhur. Tah, eta lamun anu pas kena garit eta nu Allah, di luar garit eta nu urang. Leuwih hebat tamah. Geus jadikeun eta jadikeun. Tarolol panitia goblok kan. Nah, berarti kan di luar garis mah eta kan selain Allah. Iya oge sih. Cek nu saurang terakhir lain kitu. Ieu nu hebat mah. Kumaha? Allah kan maha luhur, maha agung, maha luhur. Atuh Allah makbul, maha kawasa. Geus teu kudu make buleudan, geus teu kudu make garit, geus bae duit 100 juta kaluhurkeun nu eueuh eta ku Allah, nu turun ka hadap eta nu urang. Ieu leuwih hebat. Mantap ieu mah geus. Geus paham siapa nu hebat geus. Aneh teh tarolol kabeh. Nu nyedekeun mah kan ka Allah kabeh. Nyedekeun mah ka Allah kabeh horeganan di benak hatina mah eta pasti. Ieu mah panitia masjid di mah lain negara, lain panitia masjid. Ieu mah panitia masjid maksudna lain negara. Ieu mah panitia masjid ieu mah yeuh. Ieu mah panitia masjid ieu mah yeuh. Lain DPR lain ieu mah panitia masjid ieu mah yeuh. Yeuh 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 yeuh. Panitia masjid bae geus kos kitu komo di ditu. Ngan teu sakabeh masjid anu aya di dieu bae meulanan. Belah diri pakai cayo. Eta si tolol nama si eta pan. Aduh. Tah eta pan bloon eta kabeh. Ieu sakan siksaeun Allah eta. Teu siksaeun Allah eta kos kitu. Ya Allah, ya Rabb. Nyana dijadikeun khalifah di masjid eta kan khalifah ngaranna eta. Pengurus masjid teh khalifah. Khalifah masjid. Tuh, linan zuro kai patak malun. Aing deukeun coba ta khalifahna bener tah henteu. Nit nyelewengkeun mah duit masjid bae. Aya aturan deka bangun masjid, DKM embung diajak musyawarah ulah di magon. Eh bangun ulah, ulah wakaf jatah leger kene karunya kan wakaf. Padahal geus sing sarengkleh. Sarengkleh ieu teh dikira urang ulah wakaf. Disedek-sedek teh kumaha sih DKM embung goreng duitna 300 juta kunyana dilegleg. Maksudna embung ngabalikeun. Eta mah di Lampung lah. Di urang mah moal. Moal di urang mah. Moal lah. Moal lah. Urang Lampung ge nyontot di Sia. Khalifah. Khalifah masjid kos kitu teh komo umatna. Asal aya nu marah. Sia kusaha marahan. Duit ka mana? Ka dieu, sia ka dieu. Lain kalau mereka tanyakan duit masjid, nak naon duit masjid ditanyakan sama Allah. Oh, enggak diserahkan ke Allah, tama. Serahkan ke Allah, itu tama urusan aing, tama urusan aing macam Allah mah tugas akrab. Goblok, saya kuat dengan karawan, tolol tu dah. Tu, enggak sudah tu. Saya ulah lupa omong, guys. Jadi tu, saya butuh duit kan? Butuh, mau butuh bang, guys. Supaya ulah lupa omong, tak saya dikit beri hasil sejuta lanan. Itu lupa omong sih. Duit Allah mau langsung dipermasalahkan. Mulai permasalahan. Nyana diberes 1 juta. Ngalamun. Duit Allah ulah sok dipermasalahkan. Haju geus diserahkan ke Allah. Tekudu tanda tangan. Tekudu make materai. Ya Allah mah pangeran. Yang bingung. Ini kemana ngaloyok. Nah pangeran emang butuhan duit. Eh puyeng. Lah kayak emang. Minggu hari pendek marah di bebas, abeh turun di bebas 1 juta aja. Tuh mulai guys. Marah deh, jangan bere deh. Marah deh, bere deh. Nges gue ini asal kapangih merek.
Yes, awas ya, temere awas ya. Diumumkan saya kuai. Iya kesara rese, masya Allah kan. Ya cara masing-masing. Summa ja'alnakum khulaifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malu. Tuluy kaula gajadikeun khalifah-khalifah di muka bumi sabada umat-umat nu baraheula. Linanzura kaifa ta'malu. Urang teh keur diperhatikeun. Dikanyaokeun ku Gusti kumaha langkah-langkah urang. Tarolah meureunanan urang urusanana ieu urusan di nagara urang. Kamari bapak kolot urang, aki urang, uyut urang berjuang untuk memerdekakan Indonesia. Nah, nyaman kan di urang teh, tenang tentrem. Belanda balik ke nagarana, Jepang balik ke nagarana, Inggris balik ke nagarana, Cina balik ke nagarana, tinggal urang hirup jadi pribumi di Indonesia. Tentrem, tenang. Nah, kuari sabara tahun ti merdeka teh? Ti merdeka tahun 45, kuali tahun 2021 sabar tahun. 2000 lebih. Bodoh dibawa ke majlis ya. Ya Allah, ya Rabbi. Itu kurang bodoh-bodoh tehnya. Ya Allah. Aduh, geus ganti kuari mah julukanna odob lah. Ti merdeka ka dieu 2001 ya Allah. Ya urang mabok uduk ka jeung kukuma geung. Orang teh keur diperhatikeun ieu teh. Nuturkeun teh. Ya, memperjuangkeun bangsa jeung negara ka karuhun-karuhun urang. Anu ngejopak nyana di makam. Aya anu di Kalibata aya anu di, aya nu eueuh kuburanana nu seret ku Belanda dipiceun ka leuweung jadi santapan hewan ganas. Dipiceun ka laut dan lain sebagainya, hanya memperjuangkan bangsa jeung negara. Ieu mah maksudna ieu. Ieu urang kuari keur diperhatikeun ku Gusti Allah. Nyeun ibarat nyeun itibar henteu anjeun ka karuhun-karuhun maraneh kabeh. Eta keur belah dia perjuangan. Kebelah ditu da mah Islam. Mana eta ieu teh keur diperhatikeun ku aing teh ceuk Gusti Allah. Nuturkeun henteu ka karuhun-karuhun maneh anu memperjuangkeun agama. Ye. Atuh nu baraheula umat-umat teh teu nuturkeun rasulna disiksa. Belah dia zaman Kangjeng Nabi teu nuturkeun ka Kangjeng Nabi sarua. Belah dia zaman khalifah-khalifah sarua. Atuh zaman urang ge kuari sarua. Namun henteu nuturkeun ka Al-Qur'anul Karim. Ya teu jauh. Ku Gusti Allah dibere. Itibar dibere contoh. Dibere supaya urang inget tuh angin, tuh gempa, lain sekadar tuh itu, kita kok bisa jadi gempa kos gitu nangsaha si gempa, nangsaha si angin, nangsaha si banjir, aya naon kok dibanjirkan, model kan di gunung, kok di gunung bisa banjir, aneh di gunung bisa banjir, tapi kita kan orang pikir, maha kawasa Allah di gunung bisa banjir, ya Allah ya Rabb, haju aya di wilah-wilah. Imah ieu mah beak, nu imah ieu mah ko aman. Tsunami bae tsunami. Masjid nu ieu mah aman, nu ieu mah ko kena. Makam nu mah beak-beak bae ko makam ieu mah di pinggir laut. Teu aya kitu, maha kawasa Allah. Ya Allah ya Rabb. Aya jelema ketika tsunami di jero nyanda. Kok di jero bisa neuleuh pemandangan laut, pemandangan lauk, pemandangan segala rupa. Ajuh, beres tsunami nyanda. Salam teku maha bisa ngolowong di jero cai ku aneh. Ayah keanehan maha kawasa Allah. Geus dibukti-buktikeun kan ku Gusti Allah. Mantak aya naon sih tsunami, aya naon sih ieu gempa, aya naon sih ieu banjir. Pikir kelaku urang teh. Sebab urang keur diperhatikeun kan ku Gusti Allah. Linanzura kaifa ta'malun. Aing keur memperhatikeun kumaha pagawean sih. Mata kurang alhamdulillah kakarak diberes seminggu dua minggu geus naranyakeun we ngaji. Iraha ngaji. Pas dibuka ngaji moal wakal lah cenah nya teh kuna. Sekarang itu emang jelema mah kitu. Aju giteung deui. Ke minggu hareup aing bisa teu moal ngaji kamari mah keur teu ngaji-ngaji nanyakeun deui. Malah ngalengis nanyakeun lagi.
aduh sedih cerik ya, gitu, ngaji hampir cerik lah gitu tah. Giliran ngaji, mual ngaji. Jelema mah kos karali teh. Pas mantak kula mah gas. Gas, ulah di bejaan. Gas ulah di bejaan, dari bejaan sakitu, dari bejaan sakitu. Mantak sok diumum-umumkeun. Duru-duru ngaji tah, kula mah teresep. Gas baringan ulah. Ulah anu ngabejaan, ulah naon geus saloyog-loyogna. Jelema nu minggu ieu teu ngaji ge minggu hareup mual ngaji deui bae. Sibuk kecaratnya. Kayak giliran orang predek ngalengis deh anak. Karak kecana kula duk ngaji predek kiai. Ya Allah. Lalu bomong sih majalah ini ngaji kayak gitu dagang sih mah. Emang itu nyaho. Itu bukan ganjaran sih mah dagang. Masya Allah. Mudah-mudahan orang gabehan dipanjangkan umur, diberes sehat, sehat jasad, sehat ruhani, otak orang diberes sehat, pikiran orang diberes sehat, sehingga per detik per menit gerak orang gerak neangan ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Orang ngadoa jang keluarga orang gabehan, pamajikan anak incu orang mudah-mudahan diberi cara raang hatena menempuh ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Tambah tetangga-tetangga orang mudah-mudahan Allah mereka jembaran, mereka sehatan, sehat ruhanina, sehat jasmanina, sehingga sarua pada menempuh ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Doa terakhir, mudah-mudahan pemerintah orangnya sarua diberi lalonggar hatena. Bala lener tur jalujur sehingga sarua per detik per menit na gerak na untuk meraih ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Nu pada akhirna urang kabehan di akhirat berangkat menuju surga Allah di bawah bendera Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ihdina shiratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin, shiddiqin wa syuhada'i wa shalihin. Wa sunna ulaika rafiqu dzalikal fadlu minallahi wa kafaa billahi 'alima. Shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillah.